Assalamualaikum barudak. Sampurasun, rampes, kumaha, damang. Patepang deui sareng Ibu Dewi dina pangajaran basa Sunda. Dinten ieu urang bade diajar babagian awak sareng kakawihan. Tapi karena di sini tidak semua bisa menggunakan bahasa Sunda, Ibu akan menggunakan dua bahasa. Pertama, bahasa Sunda dan kedua, bahasa Indonesia. Pek, perhatikan ya. Gambar di handap. Slide kahiji teh aya gambar budak leutik. Bari aya keterangan bagian-bagian awak. Nu kahiji aya buuk, kadua halis, katilu ceuli, kaopat soca atawa panon, kalima pipi, kagenep pangambung atawa irung, katujuh panangan, kadalapan aya biwir atawa lambe, kasalapan ramo, kasapuluh patuangan, 11 aya tuur, 12 bitis, jeung terakhir sampean atau dalam bahasa Indonesia namanya kaki. Barudak sate acar Ibu ke materi selanjutnya, Ibu bade nanya, naon bahasa Sundana rambut? Nya, benar. Buuk. Terus naon bahasa Sundana kuping atau telinga? Iya, benar. Bahasa Sundanya ceuli. Oke, ternyata sudah paham ya. Kita lanjut ke slide selanjutnya. Ke fungsi atau gunana bagian-bagian awak. Kahiji aya gambar ceuli. Ceuli gunana pikeun ngadangu. Gambar selanjutnya aya gambar ramo. Gunana pikeun nyepeng benda. Terus gambar selanjutnya aya pangambung atawa irung. Gunana pikeun ngambe. Kaopat nyaeta biwir atawa lambe. Gunana pikeun nyarios. Terus aya gambar soca. Gunana pikeun ningali. Nah, slide terakhir aya sampean. Gunana pikeun lempang. Alhamdulillah pelajaran hari ini sudah selesai. Terima kasih sudah belajar dengan penuh semangat. Dan sampai ketemu minggu depan anak-anak. Tetap jaga kesehatannya ya anak-anak.